Sajak jangjang angin Kodi Suwarna Keur Sandra Fiona Loh. Balayar miruk halimun ti hiji munara sua lagu anje kumalindeng satengahing laut wani ngangkleng paninungan terus nengah ngarambah umpalan bulan ngalentab bunuk ombak ngagedurkeun kalimah jeung ungkaran tina kalbu nu ngabatu leta nu fungsi nyirara laun-laun alewo medar sagara kadi parap kaslat kuburan seun ngempur deui rakata nu hudang tina jugangna lir jegir munara suar di hiji nagipihan anjeun kumarin ngageingkeun kapal-kapal nu kapendemna sedong karang tinggu jalengkar katungtung jaga Lumariang milang rudeung jeung keungan ngangkleung ti pulo ka pulo sanggeus anjeun ngadayu angin sakral samar-samar kasawang ting kunia satu kangen gencelang pagal moal mangkirang babaka nu dibedahkeun ku kawah di dasar laut sabada balai rongkah lain ngan sakadar beja tapi nyampak dina lambak jeung golak ngarambah kelet baleba anteng nyawang nu biak gebur ombak nyumirakeun ules anyar di basisir sinanglingan ulo nu rumenghap deui sanggeus diurus sagara dalinding napas leuweungna ngalilirkeun panon poe sabada saulas imut jeung kolebat rambut anjeun reremcepan nahibaran saamparan lawan diserat di Merak tahun 2000.